akhirat bakal jadi saksi, jaga bakal diri orang sampeureun jaga. Mangka di dialah nyambung lillahi ma Allah ma rasul. Mangka orang dikumpulkan atas takdir kuasana Allah. Mumpung aya dulu uyut guru uyut sekaligus urang nyuhunkeun pituahna ka pangarsana Kiai Hamdan. Waktu senang pangeran, payung senang kurang kami sedang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awalin wal akhirin wa fil mala'il a'la ila yawmiddin. Amma ba'du. Para ustaz, para kiai, para kusim abdi, kita hormat para kesepuhan anu diluhurna ku abdi kita hormat tur anu dihandapna ku sing abdi kita hormat. Sabana cermin sabata dua kata dihadirkan hari hadir untuk kita lu bilihna ayah ucapan abdi mungkin dihunkan dihapunten tinasa mulayana kalepatan mengalir ku agungna langsung wae sing abdi berkenalan diri disangki jalmi bedogong. Sifatna jalmi bedogong teh upami urang gaduh rerencangan tapi teu terang namina. Saur saha eta bedogong Imam Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali pangkatna Hujjatul Islam. Janten Nabi abdi Hamdan Arif pendrama Hamid Arif. Abdi asli ti Nangkabeurit sagala herang. Kalayan izin Allah, ridha Allah ngagerakeun sampean abdi tur manah tur emutan abdi tiasa silaturahmi ngadongkapan majlis rahmatul lil alamin. Amin. Illahi anta maksud wa ridhoka matlubi atini mahabbataka wa maribataka illallah. Inna Allah tajawal jari an umatil khata'a wa nisyana wa mastukrihu illaih. Man ahada sabi amrina hadha malisa minhu bahwa radun. Niat ta'ayah di angin dikira ke Allah. Haliyah dunia dita'ayakan. Haliyah pikiran terdi'ayakan insyaAllah. Berkuni istajib lakum minta manehka kami bakal ijabah manehka kami hal syaratna ayat 2. Hiji lain husu. Hiji lain ingat ke Allah. Naon atau hiji tapakur diri dina kalian kudut na ilahir rabbi samprak na digubrakan ke alam dunia. Saur saha eta saur Imam Abil Qusim Junid kudasallahu wassalamu ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi inni maglubum pangtasir wajibul qalbil mungdasir wajibul qalbil mungdasir innaka antar rahmanul muqtadir ibni ya kabi wa ana wahwal abdul muqtadir wa kafa billahi waliya wa kafa billahi nasira inna syirka la zulmun azimun wa mallahu yuli tulman lil ibadi faqutia sabirukum illadina zulamu walhamdulillahi rabbil alamin. Innamal a'malu binniyat, sanya-nya na amal eta kumaha niat. Niat naon bae insyaallah sakila urang ngalakonan kana jina, ngalakonan kana mabok, ngalakonan kana maling, ngalakonan kana sombong riya takabur insyaallah jadi ganjaran. Nah jeung make kitu sombong na kalayan godotna ilahi rabbi, sombong kunaon hiji sombong ku akhlak. Kedua sombong laku elmu sangka naon supaya sepatu urutan ke urang.
tiasa sombong dihalalkeun, tiasa ngabohong dihalalkeun. Naon cenah mana dalilna mangga tinggal dina tambirul qulub sinaran kitab Nawarid karangan Imam Nawawi. Nah, kuayana apunten pisan, apun uyut, apun guru, apun haji, kasadayana nyuhunkeun diapunten saageung-ageungna. Yuk urang sasarengan alam dunya entos rapuh, urang mah segera dosa. Tur meureun khusus nama ka ibu sinara ngaramak ti alit nabi ka ayeuna di asuh na luar biasa. Yuk urang doakeun ibu sinara ngaramak angin saha rindu Allah babari sebenarnya mah. Nah make babari mangga tinggal kitabna Futuhatur Rabbaniyah. Ridho illah walidain ridho Allah ta'ayyadi ibu sekarang ramah atap dirinya urang tawasulan in barokah wal karomah li abi wa umi. Alhamdulillah uyud alhamdulillah baca pinagi dunia akhirat tah kusakituna. Alhamdulillah dina ieu malam Jumat kalayan taya agung nadi dinten Jumat mangga urang sasarengan zikrullah zikir ka Allah hiji panyatanana illahi anta maksud wa ridho ka mabdi ati ni mahabbatana wa mabdi ka Allah naon maksana cenah eta dina kalimah tauhid teh maksana dina illahi eta teh alif lamna ngandung kana makna hartian kana irtibat tang tungkeun huruf ia parengkorkeun lamna dina la ilaha illallah. Nah lamna make lam alif teu lamna lam jiga usul kusabab naon lam dininya aya lamna kanggo urang aya lamna kanggo Allah mana anu kanggo Allah mana kanggo urang. Tong sakituna uyut atos dijelaskeun kantun apunten pisan bilih kirang sopan abdi dina cariyosan bilih kirang sopan abdi dina maknana nyuhunkeun dihapunten dina sagalupina mangga urang ngajengkeun deui. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Rasulillahi ajma'in. Amin. Allahumma inni as'aluka bismikal a'zam. La ilaha illallah bi kulliyati lisanil qur'anil bayani bi haqqiqi salamatu bi asraril mujib. Bi haqqi wajibul wujud. Bi haqqi wajibul wujud. Bi haqqi wajibul wujud. Al-wahidul ahidi bi lisani haqiqati bi kalimati sataril yakin. Bi kulliyati lisani Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yasin Taha Alif Lam Mim Ra Ibrahim Rahim. Ya Fatihah Ulum. Ya Fatihah Ulum. Ya Fatihah Ulum Birahmatika Ya Arhamar Rahimin. Subhana Rabbika Rabbil Izzati Amma Yasifun. Wassalamu ala al-mursalin. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. As'aluka al-ijabah wal ijazah wal barakah wal karamah bil qabul min Qur'anul Karim ikti hajati wa anna dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Alhamdulillah, matur dan kapur guru. Alhamdulillah, iyalah kalau kudut irodatna Allah atas kuasa kendak Allah syafaat Rasulullah karomah wali barokah guru urang barokah ibu ramah urang sadaya barokah muslimin wal muslimat mukminin wal mukminat diri urang terus kadang kapan guru urang. Alhamdulillah. Mugia singa jadikan wasilah syariat doa mantan hakikat Allah tembus sampai ke baginda Rasul.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hayu urang lajeng kana zikir. Siapkeun kosongkeun. Cuman diri urang cuman teh diri urang kurang ka Allah. Ka Rasulna tetep kedah makmum mahabbah. Kana jadi guru urang sadaya. Sabab jelas. Tanpa guru diri urang moal paham teu ka kana ilmu. Dawuh itu. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Barik 'ala al-Muslimin, Ya Rabbana Ya Karim, Ya Rabbana Ya Rahim, Anta Jawadul Halim. Ya Rahman Ya Rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Inna hu kana kuffara, astaghfirullah al-azim.
azim innahu kana ghafara astaghfirullahal azim innahu kana ghafara astaghfirullahal azim innahu kana ghafara astaghfirullahal azim innahu kana ghafara. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad. As-salatu wassalamu alayka ya Rasulullah. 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 Sallallahu ala Muhammad. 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 Sallallahu ala ya Pata, oh ya
rojal ya kape ya gone ya patah ya rojal Rabbi yasir wala tu'asir Rabbi yasir wala tu'asir Rabbi yasir wala tu'asir Rabbi tabe khairi Rabbi yasir wa la tu'asir Rabbi yasir wa la tu'asir Rabbi yasir wa la tu'asir Rabbi tamim bil khairi La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir Hasbunallah wa ni'mal wakil wa ni'mal nasir Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir Ya Allah Ya Hayyu Ya Qayyum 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 Ya Allah Ya Ya Allah, Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Allah, Ya Hayyu Ya Qayyum.